Ngeunahnya jadi lalaki mah hayang dahar geus aya nu nyadiakeun. Astagfirullahaladzim, kata makhluk naon? Wujud sia. Wujud. Tangkurat. Tong sora unggul wujud nampak ya. Nyadiakeun ti mana? Kan kudu dibeli menan barang-barang teh. Kalin murag ti langit. Lalaki mah gawe barang peuting. Ngaboseh ti peuting mah. Jarang gawe teh. Dicangkeng nah. Wujud sia. Wujud. Tangkurat. Tentu sia burung.